Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Al-Fatiha. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malikil yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah para warisan ana simabdi dina dinten ieu insyaallah padengan di video anu insyaallah judulna nyaeta 70.000 malaikat mangmawaskeun shalawat kajalmi anu mau salawat kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya urang sadayana kedah rajin mau salawat supaya malaikat ngadoakeun ka urang sadaya. Di mana malaikat pas ngadoakeun ka eta jalma anu mau salawat ka kangjeng Rasul, mangka eta jalma ahli surga. Tadi keterangan para wali sadayana. Bismillahirrahmanirrahim. An Abdurrahman ibn Auf ani Nabi alaihi salatu wasalam annahu qala An Abdurrahman eta katampi ti Said Abdurrahman bin Auf Said Abdurrahman bin Auf nampi ti junjunan kita bibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu qala annahu sanjana kanjeng Rasul qala eta parantos ngadawuh kanjeng Rasul saur kanjeng Rasul Ja'ani parata sumping ni kakaula saha Jabrailu malaikat Jibril. Waqala sarangan dawuh malaikat Jibril ya Muhammad wahai Muhammad saur malaikat Jibril. La yusalli tepati-pati mau shalawat alaika ka anjeun saha ahadun hiji jalmi. Illa kajaba shalla mangmacakeun shalawat alaika ta jalma saha Sab'una alfa malakin 70.000 malaikat. Alhamdulillah ta'ala menjalmi ngawas salawat ke kanjeng Rasul mangka didoakeun ku 70.000 malaikat. Di mana tos didoakeun ku malaikat tegasna malaikat ngawas salawat ka eta jalma anu ngawas salawat ke kanjeng Rasul mangka eta jalma termasuk ahli surga. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan sim abdi sareng nu nonton ieu video dilebetkeun ka ahli surga. Amin ya rabbal alamin. Syaratna kedah ngaos shalawat ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakawasana. Kitu para risadana nya. Salajengna Waman jeng sisa sajalma sholat anu ngaw sholawat alaika eta jalma saha al malaikatu malaikat kana mangka buktos eta jalma min ahlil jannati eta ti ahli surga. Tah kitu para isyana monya kanjeng Rasul bohong. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malikim iddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.